leungit eta jaya layang jamu kalau bisa dapot bingung aing bot neangan ka mana. Heeh. Ya ku aing bang neangkeun heuh. Heuh syaratna teh cenah heueuh. Saurna mah cenah ku pais belut. Terus naon deui? Terus cocobek, ieu jantung. Urap nangka. Nepi ka heuh eta ka tepi ka naon teh heuh boboto. Saurna mah heuh eta syaratna teh. Kitu. Tangkena eta syaratna aya dukun. Heuh geuningan dukunna teh da meneliti. Cik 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 cik. Jika nama si Ucil curang geroan heula, sok ku Kang Gatot dijual geroan heula, sok Ucil itu. Oh, jadi kudu ka si Ucil. Heeh, sok di geroan heula. Di mana ya si Ucil? Sok bae tinggal ngomong Pak Gorowo. Cil. Cil, ka dieu sia kudu sia. Ka dieu, ka dieu, ka dieu. Enak. Ka dieu jeung sing si copot. Aing keur pararusing. Geus sok sok sok. Keur iya. Yok, Keur diuk, melak diuk, diuk. ieu. Diuk, diuk, diuk. Keur melak batu. Heuh, geus keun heula ke. Melak batu jeung melak ieu keusi. Tinggalkeun heula tinggalkeun. Aing ieu keur butuh ka mana ieu. Aya Informasi. naon? Ieu. Pamersa agan teh. Diuk lah sok. Dengekeun ieu. Ah, siap. Aing di nagara keur kalingitan mustika atanapi ka alat keagungan negara leungit aing nu maling nyaho ku sia aing geus lieur. Jangan kaditu kade ubaraga. Kamu seueur sia goblok. Gampang lu kitu mah, kan? Syaratna heuh tadi geus dibajakeun ku si Cepot. Jadi sarua kitu. Heeh. Syaratna hayu. Kira-kira aing sanggup tah nyadiakeun syaratna. Tapi bener henteu tah timu moal. Tah engke lamun hasil aing eta pamenta. Geus gampang nu kitu mah tentang naon ku aing cumponan kabeh pot maneh cil. Pamentana gampang. Hayang awewe nu geulis. Ah, gampang eta mah loba. Geulisna kawanti-wanti. Oh, milih. Kenahna kabina-bina. Milih. Kitu saporana. Sanggup. Aing sanggup tapi Geus sakitu mah. Sasalaman lah. Ya deal deal. Tah ieu layang mustaka mustoko. Oh. Ieu nu aslina mah. Boleh mana informasi teh lah barudak. Ieu nu aslina mah heueuh. Bodoh ka aing sih. Aslina teh. Kudu loba sakampura. Eta teh pan kuraribut teh ya. Oh. Teu bisa kikieuan sasalaman. Ya, bener bener. Jadi kudu akur gitu urang teh lain jeung dulur, jeung tetangga, jeung sanagara teh gitu. Gitu. Kaharti ku Bener pisan aing eta bener teh. pot nya cil. Hatur nuhun cil. Aing Hatur can nuhun. ieu syarat mah.